Meni reuwas harita mah nya, aya nu keketrok. Abi teh kan meureun nuju fokus-fokus na ngedit nya, ngome HP kitu. Eta aya nu keketrok, jadi we abi teh kaget pisan nya. Trok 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 cenah. Ku abi teh diantepkeun heula we nya si anu keketrok eta teh, diantepkeun heula. Pek mah aya deui nu keketrokna teh. Trok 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 cenah kitu nya. Teh cenah nyawarana teh kitu teh, sanes assalamualaikum nya. Abi ge jadi rada-rada sieun kitu nya. Janten ku abi teh diantepkeun heula we, da abi ge rada sieun, dikuping-kupingkeun heula nya eta teh saha atuh kitu maksudna teh nya. Da soalna di bumi teh abi teh nyalira. Teras eta teh kan dinten Kemis maleman Jumat, jadi abi teh rada-rada sieun kitu nya, rada-rada moyongkod. Ai tos kitu teh, tos dikuping-kupingkeun teh nya, aya deui nu keketrokna teh, nyauran deui, "Teh," cenah kitu nyawaranna teh nya. Diantepkeun heula we dua kali mah teh-tehan teh ku abi teh, teu waradi waler nya. Katilu kalina teh-tehan deui sabari muka panto tah. Meureun ku abi teh diwaler wae nya teh, aya nu ngawaler kitu maksudna mah. Jadi we anjeunna teh meureun sabari we muka panto. Ai barang panto dibukakeun teh, ternyata si bibi. Cek abi teh, bibi mah ngarereuwas. Manawi teh saha? Ari pek teh ibi nganterkeun cumi geuning.